mugi ditetepkeun dina tempat anu nikmat mungguh Pangeran Kanca. Margi murni pisan ti mimiti niat dugi kaangkatna dugi kagugurna teh sanes rek melaan kamurkaanana si urang tapi rek melaan negara jeung bangsa ngabelaan lemah cai ieu sasat mere contoh ka urang sarerea ngan ieu teh patongong-tongong keneh jeung kahayang nu jadi adik nu matak ayeuna dek disawalakeun ku kaula kaki adik menta pangrojongna ti sarerea batur-batur